Akhirnya LHDF jawara dibawa digotong ka imah Ki Holi. Kenapa ini jawara? Sentok ular. Ularnya haram apa halal sih? Ya nggak tahu ya. Kiai bisa bae deh. Kalau kamu masih menghalalkan nggak sembuh, tapi kalau kamu udah mengharamkan sembuh. Itu bet cuma segitu doang. Haram, sembuh sekarang juga. Bener Kiai? Benar. Udah saya haramkan atau itu ular. Bukan sumulut, tekad hati. Ya, ya udah tobat dulu, tobat ditungtun ku Ki Holil, tobat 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 beneran istighfar istighfar. Sok sekarang nyatakan. Saya menyatakan bahwa ular itu adalah haram. Eta ku Ki Holil dikieukeun doang tah, beres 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 jampena, jampena tah jampena, beres beres beres. Puh, pulang. Cager. Cager tah eta Ki Holil teh kos kitu, masyaallah mata ku urang di jarahan teh lain lalawora. Eta nu ngadenge bae nu ngadenge tah harita nu ngadenge aya deui masyarakat digegel orai dijampe beres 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 cager. Cager tah asal aya deui beres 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 cager mata kieu mah amun di lembur urang aya tah nu digegel orang sok urang beres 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 melendung bisa sana. Ya zalim qatu toha mutlaqon wa mata sa'aba aslan fi mada zamani ya rabbi bil balligh maqa. Aya ge baheula di zaman Syekh Kholil Bangkalan. Syekh Kholil Bangkalan teh waliun min auliyaillah. Can lila Ki Kholil Bangkalan mah itu tahap jeung Syekh Nawawi lantaran ngaguruna ka ditu ka Ki Ahmad Khatib Sambas keneh torekat ngan langsung. Balik ka dieu loba kaistimewaanna, di antara kaistimewaanana nyana mah hobina ngaji tafsir santri ratusan eta nu endek ngaji sorop mawa sorop, nu endek ngaji alpiah mawa alpiah, nu endek ngaji Johar Maknun mawa Johar Maknun, tapi nyana ngajina tafsir bae. Kunu ngaji sorop kadengena sorop, kudu ngaji nahu kadengena nahu, kudu ngaji Fathul Muin non fikih kadengena fikih, kudu ngaji tafsir kadengena eta teh nu diajina tafsir tapi kadengena beda-beda. Ai urang mah lain, nu diajina tafsir tapi kadengena aya nu nundutan, aya nu cengat, aya nu dula deuleu bae SMS macem-macem sarua kitu nu macem-macem. Tah ieu Ki Kholil Bangkalan teh kos kitu. Ditangtangan bae teh ku jawara teh, waktu jawara jawara naon kitu ngaranna Madura teh celurit pan. Tapi eta Ki Kholil mah tenang-tenang bae. Karena ahli ikhlas mah kalem bae, boga permasalahanna kumaha Allah bae. Ditangtangan gelut bahkan dirogala dan lain sebagainya kalem bae. Ah atuh japaeh mah menang Gusti Allah lain kudu lemah. Ah cenah kudu paeh dicelurit oh masalah cek Ki Kholil teh. Eta Ki Kholil teh kos kitu istimewana. Murida loba nu teu ngararaji 10 tahun di dinya tapi balik di Ciduhan bisa ngaji. Masya Allah. Meureun tilok ngadahar jengkol ciduhna. Ki Kholil mah. Aya ta Ki Sobari, Ki Sobari Cilimus teh di ditu kapan 15 tahun. Pan sepuh Mama Kholil mah sepuh yuswana teh 90 tahun. Sepuh. Pupus tak zamanan Ki Hasyim Asy'ari teh. Mentak aya dongeng istri Ki Hasyim Asy'ari teh kapan mawak Wahid Hasyim bapana Gus Dur dibabawa kadinya Ki Itako ngaranna teh ta ki istrina Ki Hasyim Asy'ari. Assalamualaikum. Hujan mangkani hujan gede, hujan berbergan datang kadinya make daun gitu. Siapa ini? Saya istrinya Ki Hasyim Asy'ari. Oh, pergi kamu, pergi, pergi jangan di sini. Kaget, biasa ada tilok itu, ai kadinya ieu mah diusir. Pergi. Atuh saya kehujanan, biarin kehujanan juga. Cerik nyana balik ka ditu. Pamajikan Ki Hasyim Asy'ari. Balik datang ka imah cerik kunaon diusir sama Ki Kholil. Ah, bukan seusir-usirnya cek Ki Hasyim, pasti ini ada sesuatu. Pasti ada sesuatu. Geus bae. Teh kabelah dia nya ditafakuran, ditafakuran, bener bae. Begitu Ki Wahid Hasyim jadi menteri di Jakarta, dek ka Bandung, hujan gede anu luar biasa, mobilna teu dikendalikan, teu terkendali, set, nabrak kontainer harita maot. Berarti maotna dalam keadaan huhujanan. Tahu lah, keur dibawa ka Ki Khalil na teh hujan gede. Teh teh geus aya nu nafsiran harita, kiai di Madura jeung di Surabaya, pasti Ki Wahid Hasyim ieu maotna pasti ke kahujanan kajen kukumaha ge. Tepat jasa. Begitu boga anak Gus Dur, manehanana tadi antarana Gus Dur keur leutik keneh, Ki Wahidna ieu tabrakan hujan gede luar biasa. Tak eta teh geus kadeuleu ieu orok teh kena kahujanan, sebab engke ieu maot ge bakal huhujanan. Bener bae. Aya deui jelema hayang nyoba jasa ka Ki Holil dengan susah biasa ieu. Salakina jeung pamajikan ngomong bae, urang cinta jasa jana ka Ki Holil, sok ngadengekeun urang datang, heueuh cek pamajikan, urang ka ditu yuk, ka ditu teh cenah cek mawa naon, urang mangan bogana ganyong-ganyongna. Kajen lah urang boga ganyong ge saeutik deui, ganyong ge ngan saukur aya beureunan 5 siki mah dibawa dipuntel-puntel eta dipapak ku Ki Holil, dipapak. Oi, saya nunggu dari tadi, cek teh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Itu bawa apa itu? Bawa ganyong. Ini kesukaan saya, cek Ki Holil teh. Aju gegeran ka santrina, kulub ya, muncak bahasa urang mah kulub, gorotok gotok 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 di hadiran kunyana kene di dahar eta ganyong lima beak kabeh. Cak nyana teh berarti kiai urang teh resepeun ka ganyong ye. Cak nyana geus, oh, senang hate balik beta nu susah teh. Kayak urang minggu hareup mah atawa 2 minggu ka 2 minggu deui urang nyaba deui ka ditu mawa ganyong lah, cak nyana, nu loba. Bener, ganyong nu nyana geus beak, ganyong nu tatangga dipaling ku nyana. Hayang ka alam ku kiai burung, ganyong lain peuting-peuting dicokelan dibawa ke karung. Barang datang, "Assalamualaikum," Ki Holil ngusir, "Pergi kamu, ini saya bawa ganyong." "Ganyong tinggal ganyong ya kenal, pergi." Oh, diusir eta si jelema duaan teh diusir, ceri katungan ganyong mah diteuneun deui di dinya. Tah buat kiai cenah, ganyong kesukaan kiai. Suka juga bukan dapat nyolong ya kenal. Kanyahoan ku kiai nang maling. Masya Allah eta Ki Holil. Karena mantak harita teh aya jawara lantaran di ditu mah loba orai jeung loba kalajengking. Jadi jawara teh ceramah, saudara-saudara sekalian, saking banyaknya ular maka ular itu pemberian dari Allah, halal. Udah, ular pokoknya mah ambil, goreng, enak. Dan itu kelabang, kalajengking juga enak ternyata. Jawara teh fatwa halal. Cek Ki Holil teh, seperti itu budak sedang halal-halal orai. Sebab ular itu sama dengan dan kan sok dicai teh belut. Apa bedanya belut dengan ular? Sama. Ternyata masih enakan ular, halal. Bebeja kabeh masyarakat ka Ki Holil. Cek Ki Holil teh haram orai mah atuh. Orai kalajengking haram. Atuh ulah kiai cenah kudu ceramah. Dia tuh kula mah dia teh ceramah ge geus ceramah bae di pengajian, di muludan. Emang orai mah atuh halal eh haram cek kiai teh. Pas aya raramean di kecamatan, diundang Ki Holil teh, diundang di Jawara. Jawara ceramah, ular halal. Kala halal. Kuari bagian Ki Holil. Cek Ki Holil teh bagi dua aja dah. Yang haramin ikut sama saya, yang halalin ikut sama Jawara. Ya, eta hebat ngahukuman teh kos kitu. Luar biasa Ki Holil. Cuman nggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya, ya. Nggak lama lagi akan ketahuan. Udah, sekarang begini aja, kita yang haram tetap haram, sebelah sini ikutnya sama saya, yang halal ikut sama Jawara. Nggak lama lagi akan ketahuan halal dan haramnya. Oh ya, bener bae, 2 poe Jawarana disantok orai. Waktu ke dokter, Jawara nu hiji deui kena kalah. Babaturan teh tuh ka dokter terus teu cager-cager. Oh ka dieu dibongkar ka dieu teu cager, teu cager, teu cager. Cek sebagian cenah ieu mah kudu dibawa ka Ki Holil. Wah tuh nggak mau cek jawara. Itu kan musuh saya gitu. Ya musuh tinggal musuh ini mah nggak ada lagi kecuali jampe kiai. Alah bohong. Bohong. Terus geus seseleh nyana geus di Madura, di Surabaya. Ya kalau barang halal mah biasanya nggak ngerusak cek Ki Holil teh. Barang halal mah nggak ngerusak, ini mah barang haram ngerusak. Jadi haram mah nanti juga akan ngerusak. Apapun yang diharamkan oleh Allah pasti itu nanti akan menjadi kerusakan. Akhirnya LHDF jawara dibawa digotong ka imah Ki Holil. Kenapa ini jawara? Sentok ular. Ularnya haram apa halal sih? Ya nggak tahu ya. Kiai bisa anu deui. Kalau kamu masih menghalalkan nggak sembuh, tapi kalau kamu udah mengharamkan sembuh. Itu cuma segitu doang. Haram sembuh sekarang juga. Bener kiai? Benar. Udah saya haramkan atau itu ular. Bukan sumulut, tekad hati. Ya. Ya udah, tobat dulu, tobat ditungtun ku Ki Holil, tobat, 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 beneran istighfar, istighfar. Sok, sekarang nyatakan. Saya menyatakan bahwa ular itu adalah haram. Eta ku Ki Holil dikieukeun doang tah, beres, beres, beres jampena, jampena tah jampena, beres, beres, beres. Puh, pulang. Cager. Cager tah eta Ki Holil teh kos kitu, masyaallah mata ku urang di jarahan teh lain lalawora. Eta nu ngadenge bae nu ngadenge tah harita nu ngadenge aya deui masyarakat digegel orai dijampe beres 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 cager cager tah asal aya deui beres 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 cager mata kieu mah amun di lembur urang aya tah nu digegel orang sok urang beres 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 melendung bisa sana. Itu mah karomah beda deui karomah mah tuh Masya Allah. Nah iyalah nu diharamkeun cek Ki Holil sudah ada disnya. Hewan yang halal yang mana, hewan yang haram yang mana, itu sudah ada di dalam Al-Quranul Karim. Jangan sembarangan, yang halal diharamkan, yang haram dihalalkan. Itu sudah kehendak Allah. Innallaha yahkumu ma yurid. Masih loba keneh dongeng Ki Holil. Jawara nu hiji deui, jawara nu hiji deui ngamuk nangtangan Ki Holil. Lantaran eleh jawara nu tadina loba pengikutna kuari eleh ka Ki Holil teh. Hatta eueuh pengikutna jawara, tah jawara mah pan eueuh pengikutnya marah nya mah. Akhirna akhirna kabeneran Ki Holil mah biasa, biasa jeung pemerintahan teh waktu diondang hadir biasa. Oh masalahnya nama masa hirupna sebab pemerintahanna harita mah pan pemerintahan jujur adil teh kabelah dina makomo sebab di zaman Belanda pan harita jadi milu menegakkan agama di penjara segala Ki Holil di penjara di zaman Belanda. Ieu mah panjang cerita namun mimiti mah ieu mah eta bae ditangtangan nyana keur hadir jeung para pemerintah lain keur hadir nyieun pemerintah nyieun hiji riungan gede jawara geus daratang tokoh masyarakat pemerintah geus daratang tinggal Ki Holil angel tak menca-menca jawara ya nungguan saha deui nungguan kiai nu deuk maca hadiahna kiai saha mama Ki Holil emang eueuh nu bisa sapira hadiah kudu nungguan jana kiai nu sejen atuh aing mah aing ge bisa sapira hadiah lain kitu ieu mah tupangnya nama ahli na teu bisa lanjutkeun lanjutkeun ulah kudu nungguan jelema hiji. Urang ieu jam geus sabaraha ieu teter waktu ulah gara-gara nungguan jelema hiji ayo urang kaberangan lanjut tanggung jawab kula sapira holil wah jasa geus lain kiai aja sapira holil Kiai Holil teu kebal keur menjono ribut dirinya datang naik kuda pan Kiai Holil teng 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 ini ya kiainya yang membuat gersak kita ini ngelama-lamain waktu goblok ini kiai. Kiai biasa we Kiai Holil mah datang turun barang turun tina kuda sukuna dikana taneuhkeun taneuh oyag bleng oyag taneuh barang nyana ngalengkah deui bleng cek jawara kok ini goyang begini ya. Goyang karasana ku jawara ieu dunia goyang. Ai kudu sejen mah henteu. Cak cenah itu kikieuan si jawara. Kiai kiai jangan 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 melangkah, jangan melangkah. Emang kenapa? Goyang dunia. Kiai tuh biasa bae goyang asal kiai ngalengkah dunia goyang miringnya na kikieuan nya na kikieuan nya. Geus kieu bae nya nyeklan katihang sagala ditonton ku kabehan. Emang ada apa ada apa? Dunia goyang. Kiai Holil seuri bae. Atuh Kiai Holil datang ka diuk jana langsung sasalaman hampura cek nya teh maafin saya. Kiai udah nggak usah jalan-jalan cek nya dunia goyang ini. Lain sambarangan kiai Kiai Holil teh. Mantap dijugjug di mana-mana di jarahan teh tah eta kos kitu goyang dunia tak ka jelema nu nang tangannya. Masya Allah. Masya Allah Ki Kholil Bangkalan lain bantrak-bantrak masih loba cerita-cerita Ki Kholil ke insya Allah. Nah ieu mah keur carita tadi orai kalajengking nu dihalal-halalkeun ternyata ku Ki Kholil mah dianggap biasa bae sebab eta mah hawa nafsu ujung-ujungna mah eta dijampe ku nyana beres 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 diusap beres beres beres. Datang enggak nu ngadenge harita urang mah ulah tuturuti. Beres beres cager eta ku ngadengena doang ngadenge jampena ja kiai baheula beres-beresan jak nyana teh tatangga digegel orai beres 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 cager. Syekh Kholil make Syekh besi Kholil doang di dieu aya ngaran Kholil tah mah pan tukang kieu bae nyampe tah mah Kholil lain deui. Ieu mah Syekh Kholil Bangkalan. Ulama kabeh mempermasalahkan soal bedug, cek sawareh bidah, cek sawareh henteu, cek sawareh bidah, cek sawareh henteu. Eueuh deui nu mutuskeun iwal hiji Syekh Kholil Madura Bangkalan. Urang ka ditu berangkat seluruh ulama Jawa Tengah, Jawa Timur lantaran isme Muhammadiyah geus aya ngajelaskeun tentang bedug bidah jeung teu bid'ahna. Berangkatlah ka imah Syekh Kholil Bangkalan berikut ulama-ulama nu sejen. Kabeneran Syekh Kholilna eueuh, Syekh Kholilna keur eueuh. Begitu datang ka imah Syekh Kholil teu aya, assalamualaikum teu aya, assalamualaikum tilu kali teh ayalah santrina mama nuju teu aya. Kabeh kaget. Ieu urang ti Jawa Tengah, Jawa Timur jeung ti berbagai daerah dek nanyakeun soal hukum bedug bid'ah apa teu bid'ah. Kabeneran Syekh Kholilna teu aya. Yuk urang ka masjid bae yuk, ka masjid Syekh Kholil. Kunaon eta bedug eueuh anu nabeuh tapi sasada sorangan dududang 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 biasa beres. Kabeh kiai kaget. Oh, ieu jawaban berarti meunang meureun teu bid'ah. Nabeuh sorangan. Mantak di dieu geus aya bedug nabeuh sorangan sing hade. Kajen kukumaha ge kuntilanak teh mah. Nah, geus beberes baralik bae. Begitu baralik menang sababaraha poe daratang deui kan ka Syekh Kholil. Aya Syekh Kholilna. Mama saminggu nu ka tukang kami daratang ka di maksud teh endek nanyakeun hukum na bedug jeung hukum bedugna be eta teh saware ulama bidah saware ulama henteu abdi hayang keterangan ti mama ku bodo cek mama Kholil. Nah jadi kiai ku bodo-bodo teuing cek mama Kholil ke kami asana teu ngeunaheun disebut bodo. Ai eta waktu ka masjid bedug sasada tah henteu heuh sasada eta jawaban. Coba eta sanu nakolna coba hayu sanu nakolna coba. Ieu bedug mantak di masjid mah tetep tendenan bedug bae. Di dieu lamun can aya bedug gegeraan meuli bedug besi eueuh bedug sementara besi aya di dieu anu boga tanji tanji. Nah nginjem heula sakedeung bedug tanji. Nah ieu bedug lain lalawara. Ingat keur jelema zaman hese baheula ka Mekah. Suami istri urang Surabaya ke Mekah naik kapal laut. Begitu geus asup ka kapal cak pamajikanana ka asana urang ngeunah amat mun ngadahar anggurnya. Oh, coba neangan ka meuli heula. Salakina lantaran dititah ku pamajikanna kan turun ka handap. Turun di handap kebenaran eueuh tangkal anggur, nu jualan anggur. Terus dengan rada kabelah ditu, rada kabelah itu aya manggih di pasar bungaheun jasa salakina lantaran pamajikanna hayang anggur. Ngan begitu dibeli kapal berangkat. Trrrr. Anggur dibabawa datang kadinya buntut kapal kadeuleu. Waduh, aing ka Mekah tinggalan. Ieu anggur naon hartina cek kena ieu. Pamajikan aing hayang anggur, aing balanja demi pamajikan. Aduh, ieu pamajikan kumaha engke di Mekah. Kapal eueuh bebeja nya ka pengurus. Pengurus kayak gini teu bisa tuh, ai kapal geus waktu berangkat mah berangkat bae. Cerik nyana dirinya ngedengu-dengu. Begitu cerik ngedengu langsung aya nu ngabejaan pegawai. Pak, kenapa nangis? Saya kan salah satu peserta haji. Terus saya disuruh oleh istri saya beli anggur, cari anggur nggak ada di bawah sampai pasar. Terus begitu saya dapat anggur sampai sini kapal udah berangkat. Ya, cuk pegawainya tuh, bapak ini lagi kenapa? Atau ya udah begini bagaimana? Udah sono aja ke rumah Ki Holil Bangkalan sono minta doanya. Emang dia pengurus haji? Bukan, dia mah kiai. Cuma minta doanya aja ke sono. Nyana bari puyeng bisa naon atuh Ki Holil sih. Ceknya na urang ka ditu ge paling ge cenah dijampean dibere cai abeh tarariis doang. Ye, ieu mah pan maksudna lain supaya tiis. Iya, iya. Ka ditu ka Mekah. Aduh. Sakali deui nyana dinasihatan. Ka ditu ka Ki Kholil. Tilu kali kakak arek berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek Ki Kholil di Madura. Dari mana? Saya dari Surabaya ini. Terus ada apa? Saya kan peserta haji, ini pakaiannya juga pakaian setelan haji. Terus? Ya saya udah masuk kapal. Terus istri saya pengen anggur, saya cari di bawah nggak ada sampai pasar baru ketemu. Begitu saya udah nemuin, saya ke Cirutaki kapal udah berangkat. Jadi saya ketinggalan kapal. Ye, itu tuh mah harus pengurusnya. Pengurus di sono. Urusan-urusan urusan perkapalan. Coba sono. Saya oleh seluruh pengurus suruh ke mama ke sini. Atau mama mah nggak bisa, bukan pengurus kapal, mama mah. Mama mah di sini ngajar amil, jurumiyah. Ya kalau mau mondok udah di sini. Ih, saya bukan mondok, Pak. Kiai saya mah pengen ketemu sama istri. Kalau berangkat berangkat, kalau enggak enggak berdua. Ntar saya di rumah sendiri kan, tahu sendiri sendiri mah. Cek Ki Holil siapa kadinya bae pikiran anak. Lantaran ceri ka Ki Holil, bebeneran berarti. Ya. Begini aja ya cek Ki Holil. Yuk kita ke masjid yuk. Masjid diajak ke masjid. Tuh. Lamun ku Haji Pendi bakal na diajak ngagibrik karung. Punyana, oh tanaga beak duit teu dibere, pan bloon eta. Tapi ku Ki Holil makan diajak ke masjid, kita ke masjid. Masjid, salat. Salat, beres salat sini. Cek Ki Holil teh, nanti jangan kasih tahu siapa-siapa sebelum mama ini meninggal. Kalau mama sudah meninggal, boleh kasih tahu siapa siapa saja. Tapi sebelum mama meninggal, jangan kasih tahu siapa-siapa ya. Ya, sumpah. Sumpah saya mau, sumpah. Demi Allah, saya tidak akan beritahu siapa-siapa sebelum mama meninggal. Ya, ya. Udah. Merem. Eureum nyana. Udah. Melek. Bentak, barang bentak ya di jero kapal. Nyana kikieuan we ieu kakieuan ieu. Ieu aing di kapal tadi masjid sih. Kieu deui nyana. Ih, aing di masjid apa di kapal sih? Kikieuan we nyana kieu we. Ya ieu mah di kapal. Gegeraan bae nyana neangan pamajikan. Wow, wow. Wih, ieu tah anggur tah. Kakak di mana bae? Oh, dipeluk nyana kocek kocek kocek. Atuh bunga jasa. Caknya nanti atuh kula neangan kakak ge ulah loba omong, ulah loba omong. Kakak ge puyeng ya sebenarnya. Teu garti kakak ge ceknya teh ieu. Ke bae lah ngomong nang ke bae ngobrol nang ke bae. Engke bae ngobrol lah. Iraha engke lamun mama geus maot. Ye. Lamun mama Holil geus maot kalau dia obrolkeun. Atuh nya heulaan kakaknya heulaan itu ceknya. Henteu moal mah geus pokona mah hayu bae urang ka Mekah. Coba eta. Masya Allah. Tah, mantak lamun boga kasulitan tanya ke Haji Pendi. Haji, kula boga hutang ya kumaha carana? Ayo ka dieu. Ayo ka dieu. Ayo ke masjid. Diajak ke masjidnya ndak boga masjid hasbunallah mun itu. Tinggal wani mal wakil rencana ya. Datang enon Mang Haji ke masjid. Sia boga hutang bongan sia situ di ka masjid kan pentolol sia mah. Lain dibere wiridan dicarekan. Asana nyana balik ngeluh ya. Di Pendi ku aing diteluh sia. Teu bisa tapi Mama Khalil masuk ke masjid salat dibere ilham ku Gusti Allah eta jelema pohara jasa sanggeusna wafat Ki Khalil kakarak bebeja. Khalil, Ki Khalil Bangkalan pukur mujuhna manehanana ngajar jeung santri jol aya urang Arab kan assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, marhaban ahlan wa sahlan ya. Terus ngadengikeun ngaji datang ka magrib. Barang datang ke magrib milu berjamaah. Begitu milu berjamaah imamna kan Ki Khalil. Ki Khalil lisana lisan Jawa, kurang pasehat maca Fatihana pelebah waladhdallina keluar angin. Waladhdall. Cek kurang Arab itu kus ieu walayatasiu ieu macana cek. Didengekeun deui rakaat kadua ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muparokoh nya tah. Muparokoh geus teu kaci cek urang Arab ieu. Pinter mah pinter bae, jago mah jago bae, ngan kiroat kurang hebat cek. Geus begitu jam 12 nah ini pamit. Begitu pamit dia aya nu ngajaga mau. Kaget jana. Wah, lulumpatan ka Ki Holil deui. Aya naon cek Ki Holil? Waduh, mun cara kurang mana mau pulang. Di jalan ada mau ngegermin anak itu. Waduh, anak kemana aja ente nyari-nyari anak. Orang Arab kajajaden merentah mati. Kunaon salah gitu tuh orang Arab. Cek Ki Khalil teh, oh nggak apa-apa kalau ada maung di mana saja jampain aja. Apa jampainya? Udah bacain, bilangin, suruh Kiai Khalil Madura waladhdallin gitu. Nyana ngahuleng bae nyana. Nyana ngahuleng bae nu ku aing dipake kampung teh pake jampe. Ah, geus teu kira-kira cek urang Arab. Coba lah cek enak. Datang deui kudu bener aya ngegerem. Salam dari Kiai Khalil, barusan dia amanat sama saya, mohon diselamatkan dengan waladhdallin. Mau ngaleos. Masya Allah, cak urang Arab aing geus paseh jasa waladhdall. Eleh ku waladhdall. Naon eta? Balik deui nyana ka ditu ikhlasna waladhdallin dibuleud-buleud rajaban muludan hayang dibayar. Tapi waladhdallin sanajan keluar angin ikhlas. Asana sia waladhdallin kabeh ya. Hese ku ikhlas mah. Anggeus-anggesan ku ikhlas. Masantren nyana salat magrib pan seserian di dia di Tuban seserian. Cak guruna teh sial teh budak. Berjamaah ngaganggu batur saha teh budak teh. Terus bae seserian nya da seuri. Beres salat tah saha tadi nu seserian. Nya da seuri kan. Khalil ka dieu sia. Kunaon seserian sia ngaganggu salat batur wiridan sia ngaganggu seserian bae. Lain khusus salat. Kunaon sia seserian? Cek mama hatena keur ngakeul. Katebak je heueuh. Horeng mamana teh lapar ngimaman jadi inget ka ngakeul keur salat. Kanyahoan ji mama hampura atuh. Masya Allah. Kadeuleuna mah mama teh keur ngimaman salat kajahoan ku Syekh Khalil. Horenganan hatena keur ngakeul deuk dahar. Je teh eta kajahoan tak wali. Waduh masya Eta santi ke Khalil teh anu maling gedang teh. Atuh bancengnya aing beuteung aing lapar lah maling gedang kiai di hareupeun imahna deui. Wah gua deui asa-asak ye. Wot. Laporkeun ku lurah pondok. Hei, aya nu maling gedang. Saha? Si Pulan. Panggil. Panggil ku Ki Khalil. Panggil gedang bawa. Bawa sini. Bawa. Carekan ku nya. Nolong gedang kamu. Nolong paya kamu, lain gedang paya. Aduh, Ki Khalil pohoan. Ah, Habisin sama kamu. Awe habisin. Belah, bola dibelah, bola habisin. Habisin. Jangan ada yang tertinggal. Semua apa namanya bijinya juga makan. Waduh, artinya ilang, ilang, ilang. Waduh, jibari ceurik nyana. Diusir deh. Pulang kamu. Pulang. Pulangnya. Datang ka imah nyieun pondok, santrina breg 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 loba jasa. Wow, kacaritakeun loba jasa. Santrina loba terus barisa ngaji, nyana kadinya ka Ki Holil, Ki Holil na ge ngabagjakeun biasa masalah teh. Santri-santri nu nyahoeun teh apa neuleukeun bae. Wih, si eta teh maling gedang. Jadi kiai. Masya Allah. Geus satahun teh ka 2 tahun tah santri nu nyahoeun teh ka 2 tahun maling aing ge lah cek nyana teh. Maling aing kajian kumaha ge jadi kiai asal maling gedang jadi kiai cek nyana. Nyana maling gedang. Dilaporkeun deui biasa kelurahanna. Pak Kiai, ya ada santri nyolong paya lagi. Biarin aja lah. Ya ngarep-ngarep dibawa ku nyana tuh bawa gitu tuh. Laporkeun deui ku nu saurang. Yai, ada yang nyolong paya. Biarin aja kalau mau malah udah biarin. Nyana ngarep-ngarep dipanggil henteu bae. Si aja sih cenah aing mah teu dipanggil-panggil ya. Bebeja deh. Yai, saya nyolong. Ya kalau mau ambilin sebuah dah. Wah, malah mah kalau bisa udah semua orang. Tahu nggak orang lu? Udah ambil semua ya. Besok mau ngebesan Pak Yai. Wah, cek aing mah. Cilaka ieu, lain deui urusanana. Tuh, horenganan nu pertama mah Ki Holil geus deuleu di Lauhil Mahfud, ieu budak teh bakal jadi pikiai. Eta dibere gedang teh seakan-akan putuh. Nu mantak ka siki-sikina titah dibeakeun, ulah dibikeun ka sasaha. Ka maneh kabeh orang keur nurunkeun ilmu. Ki Khalil Bangkalan. Ki Khalil Bangkalan muridna teh muridna ye, rakyat dah rakyat. Melak bonteng, asal dek diala geus kapiheulan ku pamalingan. Asal isuk dek diala geus kapiheulan ku pamalingan. Aduh, sajana aing nu melak batur nu ngasaan. Kadanan ngajual atuh ngasaan-ngasaan sajana. Ah, aing bebeja we ka guru aing. Ki Khalilna keur magahan santri. Pas jurumiyah, keur magahan jurumiyah. Pas datang, "Waalaikum, waalaikumsalam bari ceurik." Eh naon? Ulah melak bonteng aja. Bonteng dari piheulan ku pamalingan. Aja maksudna pamalingan supaya beunang. Lah, geus bae lamun aya pamalinganana, tah mama keur ngaji Zaidun Qaimun, bacakeun Zaidun Qaimun. Artinya Zaidun Qaimun teh Ki Zaid nangtung. Geus bae nya ka itu. Bener. Pas datang ka ditu tah isuk-isuk aya pamalingan keur maling. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Zaidun Qaimun. Pamalingan nangtung bae kieu bae. Kieu bae, manjur Zaidun Qaimun. Anu merena wali. Coba nu merena Habib Rozak. Gelut di dieu. Wali manjur wali mah. Teu kudu hese jeung wali mah. Masya Allah, sampai sapeting nangtung bae bebeja deui nya ka mama. Mama pulang. Nangtung bae. Sedangkan pemalinganna atuh tatangga kula. Tah ieu mah supaya cager deui. Oh, cager deui, neruskeun nu kamari. Zaidun roja'a. Ki Zaid balik hartina. Bacakeun ka ditu ge. Datang ka ditu. Zaidun roja'a. Bang, alhamdulillah. Sakiana aing kunaon ku sia atuh disirep nangtung bae. Wiridan aing. Wiridanna naon eta? Asal aya pamalingan Zaidun Qaimun supaya nangtung bae. Coba ku aing deuk disirep. Dek dicoba. Bener, di kebon nu sejen aya nu maling. Zaidun.